Putra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Sopala Tanding Jawara. Ieu dongeng para mitra karangan Dede Rukmana KS teh karaos para wargi ayeuna teh parantos nincak bagian ka 45. Para mitra anu mulia, sakumaha nu digambarkeun ku Mang Jaya kamari dina mitembean ngadongeng atanapi bubuka kitu para wargi. Jalma atuh model sopala anu memang katingalina hade tata hade basa. Alus kasasama. Atuh pon kitu deui para mitra kana soal ibadahna leket. Kaimanana kandel atuh amal solehna nya kitu keneh anjeunna katingal para wargi. Tapi sok sanaos kitu musuhna mah tetep aya kitu. Atuh teu kitu. Teu kitu atuh. Dina ngoning jalmi anu kedahna mah moal aya musuh tapi buktosna mah musuhna aya. Ieu hiji gambaran yen hirup di alam dunya teh hade jeung goreng teh memang pabaur keneh. Setan parantos dibere wewenang pikeun ngagoda umat manusia. Pek we goda ari bisa mah teh. Namung para wargi sadaya sok sanaos kitu alhamdulillah anu maha kawasa Allah Subhanahu wa taala maparin pituduh. Maparin hidayah ka manusia pikeun ngalaksanakeun pagawean-pagawean hade. Anging jalma nu iman sareng ngalami dan padamelan amal soleh moal kaganggu ku setan. Mangga para wargi urang teraskeun hanca dongeng, mugi-mugi ieu dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Ngagi upami ngobrol eta Mang Jaya moal tamat-tamat. Ai dongengna mana? Tuh, pan manginten Mang Jaya di pang loh ku para wargi. Ai dongengna mana cenah ieu atuh? Sopala teh mangga urang teraskeun. Nyiratu wiung terus nuju ka dasar eta talaga maksud rek noong kana kaayaan kalalodra tina elmuna. Sadatangna tuluy nyokot kaca-kaca panarawangan anu bisa nempo saalam manehna najan anu leutik bakal kaciri komo nu gede mah. Barang ret ka hiji tempat hate nyiratu wiung ngakepeg luar biasa. Sabab atuh harita patihna kiwari keur nandangan cilaka digubruskeun kana hiji tempatnya tetam yang teh. Diasupkeun kana tamiang dasar siluman panona seukeut ditama siluman ieu mibanda hiji kaca panarawangan nu disebut kaca Trenggana. Tetela si kalalodra kiwari geus teu bisa usik. Awakna diasupkeun teuing kana nanahaon. Kula ge pamohalan bisa ngakalan sabab panas karasana. Kurang ajar sia geus moal salah nu nyieun pagawean kitu teh si Sopala. Rasakeun sia manusa can sudi rasaning ati lamun can bisa ngahukuman awak sia. Patih aing diasupkeun kana hiji barang anu hese pikeun ulunganna. Sia ge rasakeun deuleu. Kitu ceuk Nyiratu Wiung nafsu ka Sopala. Geus sidik kitu mah gancang Nyiratu Wiung nuju ka tempatna sadatangna pok kedal carita ditujukeun ka ugara. Paingan si kalalodra nepi ka mangsa ayeuna kaya mulang-mulang. Ari sabab geus beunang kajirat ku musuh Anika. Anu katelah si Sopala. Ayeuna kieu kula can sudi mun can bisa newak si Sopala. Wayahna Andika kudu daek jadi patunggu di dieu nya. Ngiringan we Nyiratu. Heeh, syukur lamun kitu mah. Tapi awas lamun Andika nyoba-nyoba rek kabur, Andika moal bisa kabur ti nagara kula. Ari sabab Andika geus jadi rahaya talaga Langkara nya. Heeh, si Ugara moal bade baha atuh. Sabab geus sumpah batan teu bisa neuk-neuk beuheung si Sopala ka jeung cicing di alam Nyiratu. Sanajan lain kukula langsung neuk-teukna. Heuh, alus. Tah syukur mun hate Andika boga pamadegan kitu. Peuting engke kula baris ngalanglang ka alam manusa. Hayang nyaho jiga kumaha babengok si Sopala jeung kumaha kaluhungan elmuna ngan kula rek amanat. Lamun kula eueuh balik-balik ieu nagara wayahna ku Andika kudu cekelnya. Sabab geus diemarkeun Andika baris diangkat raja di ieu alam. Geus asup kana akte notarisna Andika baris diangkat raja. Nyengiringan we Nyiratu. Aya notaris sagala cenah.
Iya, para mitra nuti asup kakal. Kes asup ka notaris. Aduh, iya si orengnya. Profesi notaris di alam siluman gak aya gini. Gak aya notaris segala dah. Ai dongeng teh para mitra heureuy jeung heureuy. Nabobodo budak cengeng. Namina ge dongeng atuh. Ulah daria teuing cenah. Ngadangukeun ka Bandungan dongeng teh kudu aya seurina. Iya para warga. Kudu aya seurina atuh. Jadi Mang Jaya ge hayang seuri para warga. Hayang seuri Mang Jaya ge atuh. Dina ngadongengna teh nanakeun ka bungah, bungah Mang Jaya, bungah para warga. Bungah sarerea we urang kudu bungah hirup teh atuh. Urang hirup kudu bungah. Naon cenah hirup eueuh ka bungah mah? Supet atuh para mitra. Alam dunya teh meni asa ieu asa leutik kitu. Asa leutik supet. Sumpek kitu para warga. Sumpek alam dunya teh meni asa leutik. Mangga urang teraskeun. Harita para warga sadaya. Ugara atuh tuluy ngajawab. Nyengiringan euy Nyi Ratu. Syukur. Kitu ceuk Ratu Wiyung kancan. Sanggeus tajadi obrolan ugara jongjon digawe deui atuh Nyi Ratu Wiyung gentak nyiapkeun tanaga jeung pakarang pikeun ngajorag ka sopala nu geus jelas kiwari jadi musuh manehanana. Kocapkeun ka dalem dayeuh halimun saminggu deui dipuseur dayeuh halimun baris lumangsung raramean nya eta nyalametkeun sopala nu baris jadi salaki Nyimas Campaka anak dalem Wikanta nu baris panganten. Atuh pon kitu deui ti pihak sopala nyata patua aki olot. Jeung tatanggana nu mikanya ka sopala rek milu jajak. Basana hayang ngaku anak itung-itung ngaganti nu jadi bapana. Pikeun sopala mah atoe nu aya ciciren dirina loba nu haat nu. Anu loba nu mikanya henteu ngarasa pahatu lalis deui. Reupeuting kayana jan rame ku jalma-jalma nyarieun panggung. Tapi rarasaan teh asa keung jeung ting sariak bulu punuh. Komo geus maju ka peuting pisan mah. Hawa tiis, angin betekuhan teu ting saleor aja gadenge babaung. Malah peuting nu kacaangan ku bulan sapasi ngadak-ngadak surem kasaput ku mega hideung nu tuluy ngandelan. Si horeng Nyi Ratu Wiyung kancana peuting eta geus aya di puseur dayeuh nagri Halimun, ngalanglang di jomantara bari panon seukeut sumorot ka kadaleman. Tetela di tempat si sopala rek lumangsung raramean. Keun siah ku aing rek diganggu. Diganggu siah ku aing mun teu salah dedengean aing si sopala rek kawin ka anak dalem. Keun siah aing bisa mangaruhan hate setiap jalma nu rek dijadikeun lebena atawa naibna. Gampang lah ku aing. Ajaman ayeuna mah gampang ku aing disodoran anu ieu we lamaran-lamaran. Geus pasti manehna teh meureun. Hejo nempono 00 mah. Sakabeh naib jeung lebe moal daraekeun ngawinkeun andika rasakeun sia sopala aing rek nyeun tindakan ka sia bakal karasa ku tulang beuheung sia deuleu sia moal bisa kawin tah kana geulis ceuk Nyi Ratu Wiyung tuluy mapatkeun jampe pamakena ditujukeun ka lebe jeung naib anu para mitra rek ngawinkeun sopala ngarangkep ka Nyimas Campakawati terah ka dalem. Kilaga nu pancen kudu nepungan lebe gentak poe eta keneh Kilaga ngadatangan palebe teu wudu palebe barang kaanyangan Kilaga gegedean ti kadaleman pohara palebe dag dag deg degna ngaso heula para wargi sadaya ngaso ngaso ngaso. Tamu tidak ayuh, sungun, aduh. Aika sumpingan tamu tidak ayuh, saya sok galah lempur, aduh.
Saur palebe bari ngaku kadatangan kilan. Hah, tekudu rewas jeng kaget kilebe. Tangna kula datang ka dieu teh meureun geus nyaho anom wikan teh pan saminggu deui rek hajat. Nya eta ngawinkeun putrana nikahkeun putra nu wanoja. Kasopala teh sumung. Du bisa laresna. Ari saterusna mah kieu, kawin teh kudu aya lebe naib jeung disaksi ku sakabeh jalma. Kula rek menta karidoanana, naha sakirana sanggup nedunan parentah luluhur ieu dayeuh. Ceuk kilaga. Ari palebe nu suguna sakuduna mah haripeut atoh disaur ku gegedean ieu mah meni ku nyalse. Jeung taya riuk-riuk ngahaminan kana carita palebe. Janten kitu dupi ka jantenan di kadalaman teh tos majeng kaberes. Beres perkara eta mah. Nya eta apan Sopala anu nguruskeunana anu nyalametkeunana. Kabeh ge beres ku Sopala mah atuh. Eueuh pagawean nu teu beres iku Sopala teh atuh. Hiji budak ngora tapi ilmu panemu jam pe pamakena estu ninggeus ka cidaluhungna. Ka patri ku pangarti ka sipu ku pangaweruh eta budak ngora. Numatak rek diangkat jadi bantu nyaeta juragan Wikanta. Kitu tah. Ayeuna mah kitu we nu penting mah kilebe kudu kabawa ku kaula. Nyaeta datang ka kadaleman pikeun ngayakeun kawinan dea kitu. Kitu dupi ngaroris rahayat padesaan teh natos dijalankeun. Pokna kalah nanyakeun lain-lain. Atuh puguh kilaga ngarasa herang naha aya lebe betetelepek kana masalah pagawean batur lain geura haminan maksud dirina. Har. Kunaon ari kilebe? Na teu ngabandungan kana caritaan kula? Perkawis naon teh anun? Ceuk kilebe kalah nanyakeun deui bari jeung teu riuk-riuk sieun atawa geumpeur. Itu. Kunaon ari kilebe? Nangaheureuykeun ka kula lebe teh? Anika teh aya dina cecekelan dalem Wikanta sakuduna mah ieu datang najan teu dionang sabab nu rek hajat lain rakyat biasa tapi luluhur anika lebe sok aya-aya bae barina oge diteang ku dunungan teh kalah ka kitu. Kilaga bijil amarahna ari lebe dajiga nu tenang eueuh sieun eueuh kakeung estuning para mitra sadaya teu gimir. Tegedag bulu salamar. Tenang we jiga diajak ngobrol ku jalma nu aya pangkatan. Padahal nu hareupeun maneh tentang pangkat patih. Sedeng patih teh atuh. Teras no, teras warawargi golongan teras ya. Teras di karajaan mah patih teh atuh kende kumaha. Sabada raja teh patih warawargi sadaya nu nguruskeun ditu ieu. Kitu jadi ieu teh. Janten santeuna we atuh. Ieu teh. Orang nomor dua di kerajaan mah. Wah nggak orang teraskin. Nabet benuk nun sekedah nama di rakyat naros ngenaan pada malan salira teh. Atuh kedah dijawab dah itu teh tugas salira. Naon pangna kitu kumargi salira teh santeuna bae. Atuh nya kitu teh bae. Nuang harta benda rakyat. Aban rakyat dipajeg ageung teh. Kangge kepentingan rakyat kene. Tapi nah, atuh aya pajeg teras-terasan merul unggal waktos. Aya pada melanana teu dilaksanakeun. Tak ieu nu ditaroskeun ku Sim Kuring teh Sun. Aduh, memang da enggeus dilaksanakeun eta ge. Tapi lain waktuna jeung lain tempatna atuh. Kilaga neuteup seukeut kalebe. Nu teu riuk-riuk karita teh. Teu sieun ku teuteupan kilaga. Padahal mah kilaga teh pangkat pati. Ari agan laga. Teu sae kitu nun ari margi sakedah nama binga aya rakyat nu tataros ngeunaan soal eta teh. Janten Jisim Kuring teh kasebat jalmi cenah mun ceuk istilah mah pokal kitu. Jadi kudah kedah binga upami aya rakyat nu pokal teh. Namung sok sanaos kitu Jisim abdi ge tetep we ngangkeun ka nagara mah. Namung ka model ieu kilaga nah leres-leres ngelaksanakeun pancen anu sakumaha disebatkeun tadi ku Jisim Kuring. Lantaran rahayat teh santeuna ageung ngaruarakeun waragad kanggo kepentingan ieu teh juragan teh sumuhun. Atuh santeuna kedah
dikarayatkeun deui teteh ku jalan ngalaksanakeun tugas-tugas minangka tugas nagara. Kilaga antukna jadi ngahuleng tibalik malah dipapatahan ku Kilebe. Teu ngarti kana maksud Palebe. Akhirna ku sabab mun dituluykeun bakal aya akibat sabab Palebe jelas teu pisan ngabandungan caritaanana. Akhirna Kilaga mulang ka kadaleman bari hatena teu weleh dirobeda ku rupa-rupa lamunan. Naon sababna Lebe make wani-wani nyarita kitu? Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso ngaso. Saminggun anu geus ditangtukeun di tempat kadaleman geus rame ku jalma-jalma nu rek lalajo hiburan. Pisa poe deui kalumangsungna sopala salametan, taya saurang-urang acan Lebe nu daek ngawinkeun sopala ngarangkep ka Nyimas Campaka. Malah geus ampir sadaya halimun Lebe kabeh teh nu daekeun ngajadikeun pihak dalem wikanta amarah ka Lebe nu baha kaluluhurna. Tapi teuingku naon sakitu aya embaran yen Lebe sadaya halimun kudu dihukuman sabab geus wani bangkelang geus wani baha cacakan ku pangagung cenah geus baha komo mun dititah ku rahayat biasa. Dalem wikanta waktu eta ngarasa era ku tatamu nu geus pada-pada datang sedengkeun onangan mah tiba heula ge teu geus lila ge geus langsung di kirim-kirimkeun. Barilajag lejeg turhaok polotot tatatara ge dalem wikanta kedah carita. Ay, ay, kunaon cenah paman? Lebe teh, naha memang geus embung ngecicing di sabudeureun tempat urang? Aduh, duka kunaon, anom paman ge teu terang. Naon ujanten marga lantaran hana, sun? Jengku aneh, sadaya Lebe, siga anu badami, sun. Meni, kabeh babarengan. Yen tong kersa di piwarangku salira taku damas sudumasar kan hal iya paman ngeros kaget demuannya apan Lebe nu aya di leleweuk ieu teh anu tos puluhna jalma komo iya sapuseur daya hijige teu nu kersaeun kaulanun kitu ceuk Kilaga dalem wikanta akhirna ngahuleng asa piraku Lebe bet nolak kabeh. Ay, ay, bua-bua anu teu beres ieu paman. Aduh, kumaha ieu mangka poe isuk sopala dirapalan ayeuna Lebe kabeh geus didatangan saurang eueun nu daekeun. Ay, ay, ay. Bua-bua ieu, bua-bua ieu. Aduh, kana pasti anom. Aya nu teu beres panginten ieu, mugi sing caringcing pageuh kancing we saringsek pageuh iket. Ka Nyimas Campaka kade tong wantun-wantun kaluar margi kaayaan bakal teu beres ya anom. Keun beres paman lah. Perkara si Campaka mah nu penting poe isuk kudu aya Lebe anu daek ngawinkeun ngalaksanakeun salametan sopala ka Nyimas Campaka. Nya eta tu kedah kumaha tu nya margi tos sakabeh Lebe nu aya di sabudeureun puseur daya sadayana taya nu sangemeun nikahkeun atanapi ngadahupkeun salametan sopala ka Nyimas Campaka kaulanun. Da ieu nu janten emutan paman teh. Aduh, janten lebeng oge emutan teh sumuhun. Janten ngubeng ye. Aduh, aya-aya we nya nembe kalakuan kieu. Dikitukeun ku Kilaga dalem wikanta ukur ngurut dada. Teu boga sangkaan mun sakabeh Lebe dipangaruhan ku Ratu Siluman anu mata kabeh Lebe eueuh nu daekeun ngawinkeun atanapi ngadahupkeun lumangsungna sopala ngarangkep ka Nyimas Campaka. Hebat ya Ratu Siluman para wargi sadaya. Make jeung boga elmu supaya cenah eta Lebe-lebe teu daek ngawinkeun.
Iya, jadi we poka lebe teh namun para mitra pokana diangsonan deungeun mah awon. Namung upami memang datangna tina ati sanubari, yen eta teh kedah anu-anu sae pisan para wargi. Janten kedah luyu sareng aturan-aturan nu aya, kedah luyu kitu. Dina poe eta geus ditangtukeun alitan sopala nu diiring ku patua aki olot oge dijajabkeun ku sakabeh tatangga ti lembur Tegal Manya. Geus temong daratang, ngalit ngengkei ngabandalit ngembat-ngembat nyatang pinang alitan ibarat marapaina sireum anu pairing-iring dina luhur batu. Sopala nu dangdan biasa teu pamor cara panganten sejen, katempona wubuh mata kook keunu nempo cacakan dangdanan basajan tapi sorotna es tuning matak serap. Ari kitu tema pantes ari sabab samemeh sopala miang ti imah patua sopala harita teh para mitra sadaya. Menta heula atuh. Menta heula kanu maha kawasa. Malah mah para wargi sadaya. Manehna mementa ka raja jin anu terah Ki Antagopa. Nyaita Ki Antagopa niup embun-embunan sopala nepi ka bijil pamor eukeur mah kasep katama dipulas ku raja nu gagah atuh beuki kasep ngalempereng koneng we sanes bobohongan atuh eueuh wanoja nu teu kagembang teu kagemang para mitra teu kagendam taya nini-nini anu teu naksir samalah nini-nini ge ceuk paribasa make uman imen leumpang gutak gitak hayang kataksir ku sopala nepi ka murilit-murilit we ningali sopala teh. Sadalah saurang awewe nu keur mandi bari geus ditataranyang, meninang tungheula atuh nempo ka panganten nu gandang jeung gagah. Da eta we katingalina cahayana sumirat murub mubiar ka mana-mana. Geus inget kana ayan awak buligi rewas gentak cingogo deui. Ye wae. Aduh, ampun, aya-aya we, aya dongeng. Tadi dia para mitra dongeng dehnya. Di dia dongeng deh. Naon cenah eta mah geuning kitu teh? Atuh dongeng teh goreng teh, cawokah namina para wargi. Dongeng Sunda ya istilah cawokah. Cawokah ta para mitra teu porno sadaya henteu. Cawokah mah dongeng Sunda namina ge heureuy-heureuy Sunda kitu. Adeh, para wargi kaum dangu. Malah mah di sisi jalan mereka menuju ka jero kadaleman. Kabeh saeusining dayeuh halimun tumplek nempo kaki panganten. Anu keur nyangu cul sangeun berebet lumpat komo para wanoja nu keur meujeuhna baleger mah meni ting berebet. Hayang nyaho ka panganten lalaki nu rupana es tuning kasepna cenah para wargi sadaya. Barang lar alitan ngaliwat kabeh ge eueuh nu teu hookeun. Nyimojang ting darlek ting rarindat malah saurang wanoja nu geus aya umur can ngalaku. Oh iya para wargi namina jomlo eta para wargi. Aduh, iya mah jomlo namina para wargi. Harita para mitra pok nyarita kieu. Aduh, mun ngalamar teh ka uing nya, uing mah kajen teu dilamar ge lah. Asal eta we dilamar ku Icau. Tapi lainna satur we ketang, ngalipak sorangan heueuy deui. Pokna teh bari terus neuteup ka sopala. Ari nu saurang nempas kieu. Dah, moal ge daekeun ka parawan geus umuran mah kagok, liat maneh mah deuleus ya. Oci, ih, abong kena geus papacangan. Lah, meni ngahineus pisan ka uing teh nya. Ceuk nya oci kuraweud baeun. Harita para wargi sadaya, gancangna carita. Alitan sopala jeung pangiringna anyog ka jero pakarangan padaleman. Di panggung gamelan ngungkung nu lalaju geus moyeg heurin usi. Aya nu jejengkean hayang kacir. Waktu tuluy lumaku poe tuluy nyerelek teu karasa wanci geus nunyukeun sawelas beurang. Lebe saurang ge can aya keneh nu datang. Dalem wikanta geus samar polah panganten lalaki dibagiakeun ku panganten wanoja. Nu lalaki kewes pantes, nu awewe hade laur sampulur ditambah kudang danan atuh mewah meuki boronyoy. Gek sopala diuk pon kitu sakabeh dariuk. Dalem wikanta harita nyarita. Waktos nasiepku. Mangga tu para mitra kaum dangu. Dugi kadieu bae heula carios nyambung nu judulna sopala tanding jawara.